Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Dipayun urang sami-sami manjatkeun puja-puji kali syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini parah. Mana mangkena parantos paringan pirang-pirang kanikmatan urang sadaya dikawin nikmat sehat walafiat, nikmat iman, nikmat Islam, sehingga urang sadaya di masa anu sangat berbahagia ieu tiasa silaturahmi, tiasa muajahah dina rangga peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun baik kalihikeun tu Bapak Kepala Rajaban tos ngalincak kana sasi Sya'ban, tos kaping 2 kapalina ngeroskeun kaping 3. Pami di kalangan balik mah Rajaban bulan Sya'ban teh sok disebutna teh Jabrah. Rajaban bulan Rumah. Namun teu ngirangan rasa khidmat, takdiman wa takriman wa mahabbatan ila Rasulillah. Da anu inti nama urang miemut metik hikmah tina anu aya dina peristiwa Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan kumalangkungan ieu acara pamudah-mudahan sadayana dilungsuran berkah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawat sinareng salam mudah-mudahan sapapaosna tetap dicurah limpahkeun ka junjunan urang sadaya putusna habibuna wa nabiyuna wa rasulana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila kasadaya kula wargina para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, tubuhi ka urang sadaya salat umatna anu pamudah-mudahan urang sadayana di yaumul qiyamah kain syafaatul ummati mantana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratil muhtaramin bersama Bapak Kepala SMK Ma'arif Sabil Najat, sareng sadaya dewan guru, dewan pengajar, staf TU anu hadir di waktos anu sangat lebih hormat kalian, mudah-mudahan sadayana dimuliakeun ku Allah. Siswa siswi SMK Ma'arif Sabil Najat anu dibanggakeun kalian, mudah-mudahan sadayana ku Allah dipaparinan futuh, dipaparinan ilmu anu manfaat di dunia wal akhirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bahasana nganggo bahasa daerah lainnya terus henteu kaku pami nganggo bahasa Indonesia teh nu tara biasa mah
sok jantan tangku geningan, sok sieun jantan lepat ke jantan guyonan gama ya Pak Herdi. Aduh. Daripada lepat mending kene bahasa entos biasa sadinten wae lah. Sakumaha we didugikeun ku kersana Bapak Kepala SMK Ma'arif. Jantan pribados kalebet angkatan pertama, angkatan kahiji di SMK Ma'arif Sabiluna Jakil. Pamitopa ngawitan bade ngadirikeun SMK Ma'arif teh tahun 2006. Pamitopa katanya saya dari dan ngemut-ngemutan we salah Herdi spontan dan lihat bade ngabuar naparkilas saja. Ngomong kepalan we jualan disalurkeun. Pamitopa ngawitan teh tahun 2006 ngarencanakeun sareng guru urang sadaya pangarsa Abu membuat sebuah gagasan kumaha supados pesantren Sabiluna Jakil tiasa langkung majeng, tiasa langkung meningkat di antausna ngagaduhan emutan ku ngadamel Islamic boarding school, menggabungkan antawis pesantren sareng sekolah atanapi sekolah yang berbasis pesantren. Ngawitan emutan pangarsa guru urang sadaya sapagodos sareng simkuring kaleresan harita keluar di MTS Gupi Cileungsir dan ngawitan mondok di Sabiluna Jakil waktos naik ke kelas 3 sanawiyah ngawitan mondok di dieu sekitar tahun 2004 akhir menjelang tahun 2005 mondok di dieu. Keluar lulus di sanawiyah di MTS lajeng sareng pangarsa guru urang sadaya ngarencanakeun ngadirikeun sekolah nya ieu disebut ayeuna terus berjalan nyaeta SMK Ma'arif. Namun waktu sarita masih Hindu, masih bergabung ke SMK Bina Putra kapungkur ngawitan. Saatos ke SMK Bina Putra gabung ke SMK Negeri 1 Rancang. Mantap abdi mah sakola di dieu ijazah nama jantan SMK Negeri 1 Rancang. Namun secara kepribadian abdi mah tetap mengakui sebagai alumni SMK Ma'arif Sabiluna Jakil walaupun tertulis di ijazah mah SMK Negeri 1 Rancang. Anu jantan margi bilih aya paripaos kacang lupa sama tah eta Pak Herdi bisi teu berkah maksudna mah. Jantan da menggali ilmu nadi dieu, ilmunya sari dinten nadi dieu, bahkan lucuna dieu kapungkur mah fasilitas belum sapertoskeun kieu. Ningali komputer teh sieun, ningali komputer teh sieun salah mencet. Da tutur mencetan gagang 40 jeung gagang ari kudu mencetan komputer jadi luas paling bunga gitu. Enggan gitu ningali komputer teh. Sehingga sakola oge kapungkur sok ngaos sarung abdi mah ka sakola teh. Gitu. Sakola teh sok ngaos sarung. Bahkan ketika lucuna kitu nya pamitos pagedug antawis pesantren sareng sakola anu kami teh pesantren we. Kapungkur mah bagian di kebon mah kebon daerah. Gitu. Din pamitos lengse mulai ka mana? Ka sakola. Ayeuna mah alhamdulillah kamajengan SMK Ma'arif pantos katingali dina berbagai hal, dina berbagai kebaikan, potensi alhamdulillah tos seueur kamajengan bangunan ayeuna tos alhamdulillah memadai, fasilitasna ayeuna tos memadai,
oge tina segi ayeuna keilmuan skill saras kemampuan saras kanten siswa-siswi oge tos katawis alhamdulillah. Maka dengan adanya peringatan Isra wal Mi'raj anu kurang diperingati ayeuna, mudah-mudahan semakin ada kemajuan, semakin ada peningkatan untuk SMK Ma'arif Sabilul Najat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Namanya kono adugikeun kultum gitu ya dari salah satu siswa bahwa Isra Mi'raj, berarti kan Isra itu berjalan baginda Nabi Muhammad SAW di waktu malam. Nah, ini orangnya badai ngabahas eta, badai ngabahas Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah manawi kadugi gitu nya, manawi kadugi ku ilmu abdi kangge ngabuka tentang ieu Isra Mi'raj sakumaha anu ku Allah dirugikeun diabadikeun ieu peristiwa Isra Mi'raj dina surah Bani Israil ayat sabaraha? Ayat 1 ya. Dina surah Bani Israil ayat 1 Allah ngadawukeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Al-ayat. Yuk kurang rada dikupas salit-salit pada sahabatnya. Subhanalladzi, ieu peristiwa Isra Mi'raj dengan diawali kalimat subhana, ieu tos lawiskeun berarti peristiwa Isra Mi'raj itu satu-satunya peristiwa yang amat sangat luar biasa. Margi dina Al-Quran seueur sejarah-sejarah dicatat, walaupun Al-Quran bukan kitab sejarah, tapi dalam Al-Quran banyak diceritakan sejarah-sejarah yang luar biasa. Tapi kami kurang ditinggali ayeuna teu aya atana jalan lah peristiwa-peristiwa anu ku Allah dikawitan ku lafaz subhana. Peristiwa mana Nabi Adam dari kawitan ku subhana. Peristiwa ayeuna nu disebutkeun ayana hijrah dari kawitan ku lafaz subhana. Teu aya lah pokona satu-satunya peristiwa anu dikawitan ku lafaz subhana hanyalah peristiwa Isra Mi'raj. Pami numutkeun ilmu bilallah lafaz subhanalladzi kalebetna teh eta teh kana kalimah ijaz. Ali kalimah ijaz teh kalimah anu redaksina singkat tapi maknana luas. Disebutna kalimah ijaz. Subhana pami kurang ditinggal dina redaksi kalimat hanya kata subhana. Maka di dalam subhanalladzi nyimpen lafzul jalalah takdir nama subhanallahilladzi mulapat Allah dari simpan. Maka ilmu maknana janten makna luas sehingga kami urang umat baginda Nabi metik ina lafaz subhana tiasa kurang diambil pelajaran. Perbanyak membaca kalimat thayyibah subhanallah. Dan kalimat thayyibah teh sebenarnya kalimat thayyibah teh adalah kalimat anu baik anu di mana diaoskeun Quran jangan bernilai ibadah. Disebutna kalimat thayyibah. Seueur kalimat thayyibah teh contoh di mana kurang bade ngawitan hiji padamelan maka dikawitan ku ngaos naon Bismillahirrahmanirrahim. Pami kurang rengse ngidamel sebuah pekerjaan
Naoskeun alhamdulillahirabbil alamin. ningali hal yang menakjubkan urang naoskeun kalimat subhanallah. Ketika urang kenging musibah naoskeun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, itu disebabkan teh kalimat thayyibah. Kalimat thayyibah itu ibadah anu gampil midamelna bari enteng dina segi modalna. Berarti membacakan kalimat thayyibah mah teu kedah mayar. Ya, naoskeun kalimat thayyibah mah teu kedah mayar. Panibadah teh aya anu gampil midamelna tapi abot modalna. Aya deui anu abot modalna, abot midamelna. Contohna sapertoskeun ibadah haji. Ibadah haji mah abot midamelna, abot naonna? Modal, biayana. Tanggaloskeun kalimat thayyibah mah gampil, teu kedah nganu modal, teu kedah nganu tanadi, tinggal ngaoskeun subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Allah, ya Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Allah, ya Allah. Itu diantaranya naoskeun kalimah thayyibah ngarupikeun ibadah anu bentukna kaluar tina lisan. Maka hikmah yang pertama anu diambil tina Isra Mi'raj Kanjeng Rasul, urang ngambil tina dawuhan Gusti Allah surah Bani Israil. Satu, urang sing janten muslim, sing janten mukmin anu lisan urang selalu basah dengan kalimah zikrullah insyaallah. Cukup itu lapan subhanallah kami sahur ilmu bilallah disebutna kalimah ijaz anu redaksina singkat namun maknana luas. Subhanallah ngagaluhan makna urang sadaya kedah biasa selalu zikir eling Allah Subhanahu wa taala. Macan ayatna subhanalladzi asra. Pami urang ayeuna badai ngartoskeun tentang Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Pami diemutan ku logika bujeng hingga Abu Jahal, bujeng hingga Abu Lahab. Dari emutan ku urang beda Isra Mi'raj teu kalebet kana logika. Leres enggak? Betul tidak? Betul. Perjalanan yang amat sangat begitu jauh untuk ditempuh dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Pami ayeuna nganggo mobil ya di Haram ke Aqsa itu moal dugi perjalanan saminggu. Pami nganggo naon? Mobil sakitu jauhna jarak antara Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa. Teuacan ayeuna nu disebut Mi'raj. Mi'raj itu berarti tilang enoti Masjidil Aqsa ke langit ke-1, ke-2, ke-3, ke-4, ke-6, ke-7 sampai ke Sidratil Muntaha. Eta disebutna naon? Mi'raj. Berarti tilu alam kan? Tilu alam anu dilalui ku Kanjeng Nabi.
alam nasut, alam malakut, alam lahut. Sadaya tembus Kanjeng Nabi. Namun bahasana asra, subhanalladzi asra. Berarti pamili asalkeun ku santri eta asra asalna ilmanna tina naon? Kan? Tina saro yasiru. Terus tuh, pamili asalkeun Pak Haji terus gitu menawi di tempat kalimat. Dah. Eta kalimat asra pamili asalkeun berarti tina saro yasiru. Dan jantan asra dimajhulkeun. Itu jantan isro'an berarti nganggo majhul. Berarti di dia anu berjalan teh bukan Kanjeng Nabi, tapi dikehendaki ku Gusti Allah. Maka ngalogatanana asra teh anu dilempangkeun, yang diberjalankan. Berarti Kanjeng Nabi mah pasif, nu aktif nama saha? Allah. Gitu. Ayeuna urang sederhanakeun we kieu. Pami urang ngabayangkeun Kanjeng Nabi di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha dalam waktu yang sangat singkat, hanya sepertiga malam. Moal kejar kuatan urang. Para ahli nudikan menyatakan ketika ada benda dunia melebihi kecepatan kilat menuju langit, mustahil itu bisa kembali lagi ke bumi. Gitunya, ketika ada benda dunia yang melebihi kecepatan cahaya menuju langit, itu tidak mungkin kembali lagi ke dunia. Tapi logika memang mau kejar, tidak mungkin, mustahil. Tapi kan ini yang berbicara kekuasaan Allah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Lebih dari itu Allah mampu. Ya, lebih dari itu Allah. Ayo bisa kita petik ya. Allah ngaberjalan dengan Kanjeng Nabi dalam waktu yang amat begitu singkat. Allah mampu. Apalagi Allah merubah yang jomblo langsung punya pasangan, bagi Allah itu mudah. Kakek ruas-ruas santri malah mau ayah santri untuk payu payu baik nunggu mau lagi payu baik tenang. Kamu teh ruas, kamu teh sieun payu baik nunggu mau lagi. Walaupun kurang berpagawean sama poin tukang ngarit, hidup tukang ngarit aya di hidup ngarit. Salah seprofesi jeung kuring-kuringnya berada waktu masih dijanan kita ngarit. Aduh. Ngan dipaksa ku Pak Ajis, geura ngalebetan heula acara lah. Geus carioskeun abdi mah sanes tukang panaosan, ada tukang kebon, tukang ngarit. Tukang ngarit tak panaosan, tak masalah ku nyalakeun abdi nyalakeun Ajis bukan ditakurin. Itu bisa cenah maksudnya. Ya iyalah asro berarti Kanjeng Rasul mah posisinya diberjalankeun ku Gusti Allah. Ketika Allah yang berkehendak, naon atuh mustahil kana Allah. Sangayana ge kana Allah mah mudah. Logikana kieu wae lah, logikana kieu, nu paling mudah kieu. Urang melu jam, baik jam tangan ataupun jam dinding. Ketika urang ayeuna ngantosan tina angka 8 jam hoyong rugi kana angka 12 kita ngantosan sabaraha jam tina angka 8 kana angka 12 jarum jam hoyong rugi kana angka 12 tina jam 8 sabaraha jam kita 10 11 12 itu jam. Lamun muterna kusorangan muternya dengan sendirinya gitu kan. 3 jam kita harus menunggu, 3 jam, 9, 10, 11, 12. Tapi ketika yang punya, yang berkehendak, tinggal copot we jamna. Puterkeun kurang jarum tina angka 8 kana angka 12. Wah ngantosan itu jam 2 detik sampai. Leres dah. Tuh, berarti ketika yang punya, yang berkehendak, mudah. Apalagi Allah Jalla. Nah itulah kalimat lafaz asra. Berarti
Untuk peristiwa Isra Mi'raj ini yang dapat menjangkau peristiwa Isra Mi'raj hanyalah iman. Tadi saya temanya membersihkan hati. Hanya dengan kebersihan hati kita akan bisa mempercayai akan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus ayat nalajen mende subhanalladzi asra bi abdihi, ada lapan bi abdihi. Anu Isra Mi'raj saha? Kanjeng Nabi Muhammad. Kenapa dalam ayat ini tidak dikatakan subhanalladzi asra bi Muhammadin? Kunaon teu nganggo lapan bi Muhammadin ame langsung kacerna ku urang. Kunaon Allah kalah kanyebatkeun bi abdihi teu nganggo lapan bi Muhammadin. Nah, ieu kangge ngajawab pertanyaan sareng perdebatan margi aya nu nyarioskeun Isra Mi'raj Kanjeng Nabi teh hanya ruh saja. Aya nu nyarioskeun raganya saja. Dengan lapan bi abdihi menjawab tuntas bahwa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi lengkap ruh sekaligus dengan jasad. Karena biasa disebut abdu, biasa disebut hamba, andai kata aya ruh sareng aya jasad. Pami aya ruh teu aya jasad ngaranna kuntilanak. Pami aya jasad teu aya ruh ngaranna mayit. Itu pami disebutna abdu, disebutna hamba, eta mah jelas kedah aya jasad, kedah aya ruh. Berarti kawaler bahwa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi lengkap ruh beserta jasad. Lu kedua, dengan lapan bi abdihi ini sebagai pengakuan Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwa Muhammad itu betul-betul hambaku. Allah langsung yang mengaku bahwa Muhammad itu hambaku. Ai urang itu saya hamba Allah. Ieu ngomong urang ge hamba Allah. Beda urang mah saur saha? Saur urang mah ai Kanjeng Nabi abdi teh saur benten. Aya diakui sareng aya mengakui benten. Ai diakui mah langsung diakui ku Allah nah. Ai urang mah hanya mengaku. Ai mengaku boleh-boleh saja. Model kieu nah ceuk baligi teh. Saya kemarin bertemu dengan Presiden Jokowi dan beliau berbicara langsung pada saya meminta untuk tahun 2024 saya akan diangkat menjadi TNI. Boleh-boleh saja mengaku, tapi yang jadi pertanyaan apakah presidennya mengaku atau tidak? Gitu. Ayo lagi bukan ngaku sebagai hamba Allah boleh-boleh saja. Tapi yang jadi pertanyaan apakah Allah sudah mengakui kehambaan kita? Nah ini maka dengan lapan bin abdihi dalam surah Bani Israil ayat 1 yang menyatakan baginda Nabi telah melaksanakan Isra Mi'raj, ini menyatakan bahwa Nabi Muhammad diberikan keistimewaan oleh Gusti Allah. Dia melaksanakan Isra Mi'raj itu sebagai hadiah karena Kanjeng Nabi sudah lulus menjadi hamba-Nya Allah Subhanahu wa taala. Pami ningali dina tarikh betulnya ada sejarah sadeacan Kanjeng Rasul atas hashtag Sak stres. Pangapunten Mas. Tidak isi nih kalau aja terhilang dari lah. Setelah Kanjeng Rasul angkat melaksanakan Isra Mi'raj atas kehendak Allah disebut nate amul huzni, tahun-tahun kesedihan yang amat sangat sedih. Kanjeng Rasul margi dina waktu sarita mantena hiji dikantungkeun gunung janten paman tercinta. Nyata saha jenenganna?
Abu Thalib. Abu Thalib itu adalah seorang paman yang sangat bela terhadap baginda Nabi. Perjuangan Nabi selalu di-backing oleh Abu Thalib. Beliau meninggal dunia. Sedih. Kenapa sedih? Karena Nabi Muhammad sama seperti kita manusia biasa yang mempunyai rasa sedih. Tak lama kemudian setelah ditinggal oleh pamannya, ditinggal lagi oleh istrinya Siti Khadijah. Siti Khadijah itu istri pertama baginda Nabi. Sejarah mencatat Siti Khadijah itu dinikahi oleh Nabi Muhammad SAW itu dalam keadaan janda, dalam keadaan janda. Dan Siti Khadijah itu ningali sejarah termasuk jajaran wanita terkaya di Mekah. Dugi kakak carioskeun pasar anu aya di kota Mekah itu hampir 60% milik Siti Khadijah. Bayangkeun geura Siti Khadijah kacarioskeun tingali Jabi geulis ka dina-dina Haji Siti Khadijah teh. Jabi geulis, Jabi kaya, Jabi bager, lengkap. Jabi kaya, kayak Jabi geulis banyak. Jabi geulis, Jabi kaya, Jabi bager deh, solehan mas. Mengurus sama dapat banyak lah. Sehingga seluruh kekayaan Siti Khadijah dikorbankan untuk membela perjuangan agama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kacarios geus sejarah anu adi uningai. Sehingga dalam satu peristiwa setelah Nabi Muhammad pulang dari peperangan, bahasa Sunda deui ya, jadi saya membahasakeun dan ngalogatna make bahasa Sunda yang karena Indonesia teh asal jadi dokieu geuning nyarios. Nah Sunda gede sawang Sunda Kanjeng Rasul tina perang kasampat Siti Khadijah teh nuju menena putrina. Ai pas ditingali anu kaluar tina naon namanya teh? Ya kayak tina pinareup gitu nya. Nu kaluar tina pinareup Siti Khadijah gitu nya. Sanes cai susu sanes. Tapi nu kaluar teh cai getih. Saya jadi nu keluar di darah, nu keluar teh, gitu kan? Nu keluar teh darah, sanes asin sanes. Pas itu sebagian Nabi ya Khadijah kunaon anu keluar pina-pina anjeun sanes susu kalah kanaon, kalah darah. Ternyata pas ditingali di bumina tos di aya tuangan saalih-alih kaca. Sakitu Siti Khadijah orang terkaya. Dugikeun ka kenging samingon teh kenging tuangan sampai kehabisan makanan. Dugikeun ka cai susuna seep disedotan ku putrina nu kaluar sanes asih tapi nu kaluar adalah darah. Saking putus teu aya di saripati tuangan dina patuanan Siti Khadijah. Itu anu kacatet sareng kaemut dina emutan pengorbanan Siti Khadijah anu sakitu kaya rayana sehingga dugikeun ka seep sadaya harta bandana dianggo perjuangan dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah iya bade tersedih kumaha kanjeng Nabi, bade kenalan sakumaha kanjeng Nabi ditinggalkeun ku dua jalmi yang sangat berharga. Paman anu sangat cinta ka mantena, paman anu selalu ngarencangan perjuangan anjeunna, istri yang setia. Aku ayeuna pami istrina anu teu tilu nu tadi mah saking ternyata pami mah tiluan lengkap. Jabi geulis, jabi kaya, jabi soleha. Gitu kan kehilangan teh berat gitu kan. Nya siga urang we atuh pamikiran kana geus kawin lah. Boga kabogoh, jaba geulis, jaba kaya, jaba soleha, leungit. Jadi lagi 2 tahun. Bener tak? Aku lamun aya cek paribasan aku kongkil aku leungit hiji wae kan. Aku ayeuna geulis, ngan teu kaya, jeung teu soleha, leungit lah da leuheung. Itu eta teh mah kapan kita geus Khadijah mah jaba geulis, jaba kaya, jaba soleha, aku rek teu mantak sedih kumaha.
Namun walaupun baginda Nabi dalam keadaan konteks yang sangat sedih, prihatin, beliau tetap ibadah ke Allah tegirahnya. Perjuangan dakwah tetap semangat, maka beliau diakui sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai hadiah beliau oleh Allah diangkat dalam peristiwa Isra Mi'raj. Itulah lafaz bi'abdi. Anu biasa dipetik kurang tina lafaz bi'abdi, satu kurang memetik tina kasabaran Kanjeng Nabi. Berarti pami kurang hoyong diangkat derajat, pami kurang hoyong diangkat martabat Gusti Allah. Syarat mutlak nomor satu, kita harus menjadi orang sabar. Itu ya. Syarat mutlak kurang hoyong ditaik ke derajat Gusti Allah, syarat mutlak kurang hoyong diangkat martabat Gusti Allah. Nomor satu, kita harus menjadi orang yang sabar. Bukti orang sabar diangkat oleh Allah yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat kesabaran beliau menghadapi berbagai ujian, cobaan dan rintangan, akhirnya beliau diberikan hadiah Isra Mi'raj yang tidak ada satu nabi pun yang pernah melaksanakan Isra Mi'raj, hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Berarti catat oleh kita. Ini kan rata-rata pelajar santri ya. Pami kurang, kalau kita ingin mencapai derajat yang tinggi, ingin mencapai kesuksesan, nomor satu modal utama kita harus menjadi orang yang sabar. Komo nami-nami jadi nawan, jadi santri, ya Allah sabar teh, kenal ras-ras. Tersana imam guru abdi anu ngawurukan abdi janten jamu sabar, walaupun santiasa sabar nantiasa bertahan di sabilu najat, itu berkat beliau. Anu sok ngarema ketika hoyong mulang, anu sok masihan jalan ketika aya karesep bebikeun ka abna teu biasa naon ngadamel surat untayang kata anu geraraya geuningan. Waktu aya karesep geus aya nanging surat teu bisa sok panggieun surat kalian tua imam. Coba. Imam tak apalin segala rupiah imam. Keun cenah maneh bogo kali urang nyieun sida we bahasa urang bahasa imam. Mata ketika ditolaknya penyeri hati dan menyelenggarkan kurang ieu. Itu perkembangan zaman dah. Dan kabupaten mata singkat kieu mau hijab ya. Solo banyak ingat dihana penaon. Dihana penaon mata kan dengan adanya Isra Mi'raj perkembangan zaman. Kapan hari Isra tanya berjalan, ayeuna berjalan berarti dari belakang menuju ke depan. Ayo berjalan di belakang ke depan deh. Dari di depan ke belakang disebut naon? Mundur. Berarti dari belakang ke depan. Dapat diartikan kalau kita ingin mencapai kesuksesan berarti hidup harus ada kemajuan. Ya, hidup harus ada kemajuan. Mi'raj dari bawah ke atas, tapi hidup harus ada peningkatan. Maka pemikiran hoyong sukses, kunci nuka dua daripada sabar, satu sabar, nuka dua hidup harus ada kemajuan dan harus ada peningkatan. Insya Allah sukses. Katinggalilah zaman ayeuna serba maju, serba meningkat. Pan kapungkur menuju di pesantren, sagala rupiogenan, ya serba daun kapungkur mah. Ngaliwat raosna dina naon, ngadaun. Ya, ayeuna urang bade nungkas bungkus naon-naon, nganggo daun. Sedangkan ayeuna ku ayana perkembangan zaman tos serba plastik ayeuna mah. Dengan adanya kemajuan dan peningkatan zaman, tina daun ayeuna mah tos digeus serba plastik, hampir seluruhna tos digeus ku naon? Serba plastik. Nu can digeus ku plastik teh iwal katel. Ibarat orang kata can dengan kayak gitu kan cari ganti plastik ieu. Yang untuk plastik berkeleh.
Yang kedua, ketika orang mendambakan kesuksesan berarti orang kedah aya kemajuan sareng kedah aya peningkatan. Dua. Tilu. Dina ayat eta keneh dijelaskan subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Bahasa lailan berarti malam, ya, berarti malam. Jadi ukuran biasa diambil hikmahna, biasa dipetik pelajaran, berarti pami urang hoyong janten jalmi sukses harus bisa memanfaatkan waktu malam untuk bertakarrub kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanes berarti takarrub dina waktu siang sae ngan malam itu lebih baik. Malam itu lebih baik. Sengaja Allah Isra Mi'raj jeung Kanjeng Nabi dina waktu malam, karena malam itu lebih baik dibandingkan dengan siang. Berarti santri pamikuran hoyong kene kasuksesan sok sintiasa ngamanfaatkeun waktu malam dianggo munajat ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah satunya melaksanakan sholat sunat tahajud insya Allah. 4 minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Di konsep keempat, untuk mencapai kesuksesan kita harus mampu menghidupkan masjid. Kita harus menjadi orang-orang yang memakmurkan masjid. Mudah-mudahan urang sadaya sing janten generasi-generasi anu kersa ngamakmurkeun masjid. Itu terus janji Allah, jalmi nu ngamakmurkeun masjid insyaallah hidupnya akan mendapat kesuksesan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Apa tujuan dari Isra Mi'raj? Mekelamin deui. Dina penghujung ayat Allah ngadawukeun linuriyahu min ayatina. Ya, tujuan daripada Isra Mi'raj yang Allah ceritakan dalam surah Bani Israil ayat 1, ujung ayat Allah menyatakan linuriyahu min ayatina. Dan kangge nawiskeun salah sawios buktos-buktos maha besarna Allah Subhanahu wa ta'ala. Biasa kurang ditinggali geradina kita bayi nama kata mungkin dengan Isra Mi'raj. Perjalanan Kanjeng Rasul dari awal sampai akhir perjalanan Isra Mi'raj. Disajabi Kanjeng Rasul angkat sampai ke Sidratil Muntaha, dugikeun ka Khalwah sareng Gusti Allah, dan beliau ningali karena berbagai kajantenan anu dilalui kumanten lah Kanjeng Rasul. Dugikeun ka Kanjeng Rasul kantos ningali aya jalmi, aya sekelompok manusia anu mencakar-cakar mukanya sendiri dicakar-cakar. Maka Kanjeng Nabi naros bertanya kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, siapa kalian? Tamsil apakah itu?" Ada orang yang mencakar-cakar mukanya sendiri. Malaikat Jibril berkata, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, itu adalah umatmu yang sewaktu hidup di alam dunia gemar menjelek-jelekan orang lain." Naudzubillah ya. Itu dina urang kade teu kenging janten jalmi anu sok mencela orang lain. Komo lamun dugikeun ka urang nisinkeun batur di tengah-tengah kerumunan orang, urang dipermalukan sakeuning. Itu kan kami pamoget deketan istri kade tong dicarioskeun hal-hal anu kumahana nu rahasiana dicarioskeun suku disumpat-sumput garadel ini teh dengan urang kapan itu kan santri masalah satu naon
salah satu lain tradisi namanya teh ciri khas santri mah nyaeta naon garatel eta mah geus teu aneh pesantren manapun eta teh aya wae naon teh garatel teh maka kan ku para ulama dicarioskeun di mana-mana aya santri nu garatel di mana-mana aya santri budug eta teh santri nu bakal tere biasa ngaji. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kadang-kadang tos kulikeun kamu kipi kapel nama aya keneh. Allah. Terus mungkin yang 10 tahun budug rumah anggar masih keneh. Berarti diakui jangan santri keneh mata kitu ge barengan. Gitu. Itu salah satu ada carios itu dalam tempat terus kamu cuma budug dina anuna. Nah untuk lain itu gambaran jamin usop naon anu sok mencela orang lain. Nah untuk lain Dali. Anu salajengna Kanjeng Nabi oge kantos ningali aya sekelompok jalmi anu menanam sekaligus panen. Nanam harita, panen harita. Terus malaikat Jibril, ya Jibril, eta teh saha? Kok aya jalmi anu nanam harita, panen harita? Diwalar ku malaikat Jibril, eta teh umat anjeun anu gemar sodako. Kita kurangnya si janten jalmi anu kersa naon sodako. Aya rencana kurang anu sepen bekal kurang aya keneh masalahnya kita beli gitu kan kurang gaduh ka Bogor 2 bikin hiji ka Batur sodako eta ge pakboy harita panen harita insyaallah berbagi kan berbagi maka nabi ketika urang terulangan Leo batur urang teu bisa ngerjakeun euy sodako atuh urang teh apal ye lembar ieu bejakeun deui pancen ilmu nurun nyala nurun lah bisa eta dari di mana eta menangna al ilmu nurun lan nurun lah bisa aya ilmu teh nurun cenah teh nurun teu bisa eta mah ngarang urang siga kapungur aya keur goblok sok kitu we gitu kan ketika aya jalmi kambulan dalil teh kumaha neng imam dia teh man buhila satu jiko pi uluki siga bahasa Arab we eta keur digobong ya teh man buhila satu jiko pi uluki man sing sahaja mah buhila anu kabuhulan seman satu jiko maka kudu ditonjok pi uluki hina pundukna seman siga bahasa Arab we siga nu keur ngaroko ieu dalil ngaroko tanya man ududuhu bahasa bahu kaparo man ududuhu man sing saja mak ududuhu anu udud isiman pal hasabahu maka ari haseupna eta udud kaparo eta teh kapara jika geus kitu santri mah beureuyna teh jika bahasa Arab pada apa lain anu eta we tiga rek ulangan gitu kan rek ulangan aya nepikeun ka dibere niron ngaluarkeun dalil mikir al ilmu nurun la bisa itu nyadugikeun ka ngaluarkeun dalil anu paling peureuss mah sing saja mi anu nyumputkeun ilmu mangkat imam ilmiah mamunun bakal dilaknat cenah eta lamun mana nyumputkeun ilmu maka bakal dilaknat aku kalah ka di kumaha dibikeun kunci jawabanana kapan cenah lamun urang ngalunan masihan nyontek lamun urang ngabocorkeun jawaban ujian berarti urang pelanggaran urang bakal dihukum guru urang ge cenah kiai moal dihukum Gusti Allah urang ngabocor-bocorkeun rahasia di alam barzakh Allah takbir guru urang mah komo kiai geraso pertanyaan malaikat munkar nakir di alam barzakh dibocor-bocorkeun aya Jual di sana, apa ya hanya sebatas nilai itu, sebatas hasil ujian dibejakan ke orang apa? Aduh, saat dia hebat gue yang dalilnya, masya Allah. Nah iyalah pamitan di penghujung anu kadugikeun kana setengah lah ya kawasan kedah saya. Ieu masih silaturahmi ngalap barokah di ma'had, margi ari ma'had teh disebutna teh alma mater disebutna teh. Ai alma mater teh diartikan alma mater itu sumber cai susu alma mater cai anu ngocor
Ieu konsep disisukan hidup jadi alumni alma mater teh cai anu ngocor, cai anu memancarkan tempat anu memancarkan air disebut. Karena disebut teh alma mater. Aya nu martikeun alma mater teh cai susu. Berarti lamun urang hoyong gemuk yang gendut tiga pari gitu nya. Aduh. Kade ulah dikeun ka urang kira nyusu. Lamun aya budak orok urang nyusu maka kaditu nate bakal kacentet lamun bahasa tomanya itu kata urang nyusu cenah kitu kan itu urang nyusu bakal kacentet. Tah ketika isukan urangnya jadi alumni lamun jarang datang ke alma mater ese berkembang. Sebab ini layang saya anu macarna. Maka kan kunci sukses urang lamun hoyong janten alumni anu berkembang, janten alumni anu sukses kade teu kenging hilang sumping ka alma mater. Insyaallah. Dan aya sebagai siswa SMK Maarif kade isukan urang keluar di dieu kudu tiasa menjunjung tinggi SMK Maarif. Kurang sebagai santri sambil najat isukan keluar bisa najat, tetap kita harus menjunjung tinggi sambil najat. Dan itu adalah alma mater kurang. Konsepnya itu moal aya kabarokahan di mana alumni jauh di alma mater gitu bae lah. Gitu nya mangga putuskeun anu di darieu komo anu berkiprah di alma mater mah gerdut sadayana ningali Pak Haji sekian bismillah tinggal dibuka. Itu berkah alma mater Pak Herdi tinggal. Masya Allah, itulah berkah alma mater gitunya. Matakan yuk sambil najat milik kita bersama, mudah-mudahan ke depan sambil najat tiasa lampu majeng, tiasa lampu meningkat baik dalam kuantitas maupun dalam kualitas. Amin ya Allah rabbal alamin. Sederhana panginten di anak itu kesimpulanana ketika urang hoyong janten jalmi sukses urang ayeuna ngambil tina hikmah Isra Mi'raj lamun urang hoyong janten jalmi sukses satu kuncina syaratna urang kedah janten jalmi sabar ya kedah janten jalmi sabar rasa sakit rasa pedih kaperih kana langsa ayeuna tiasa janten kabungah dina waktos isukan masa depan anu bareto mah sedih kadang-kadang ayeuna jadi kaseureun itu ayeuna nu kapungkur mana langsa teh ningali kobong eta teh inget ke waktos bade jajan pasti tingali kana peti tinggal aya artos 500 saur pangarsa muasis pendiri pondok pesantren almarhum Almarhumullah lamun maneh hayang tetep boga duit tong pernah kosong duit tina pesan atawa tina dompet tong pernah dierepkeun walaupun hanya 500 perak pas ditinggali na lomari dicatat tinggal 500 ieu peristiwa yang sangat prihatin pikeun abdi ningali batur jarajan kan kita 500 teh kapungkur berharga meunang jajaran eta teh dicatat tina peti teh 500 eta teh hari dijajankeun beureun urang tutung untuk taat ka pangarsa namun teu dijajankeun da urang tapi teu batur hayang belajar kalau ceuri ke 500 asupkeun deui kana peti nu eta ceuri ke batur hayang jajan nalangsa teh beureun eta teh tahun 2007 kejadian eta keur dipogok geus aya pembangunan maka kayaknya bade dibangun deui sedih luar biasa nalangsa kabina-bina ningali batur bring geus dianturan video urang eueuh dengan keadaan kapeurih kasedih kana langsa dirinya dibrek-brekkeun tapi ternyata dengan konsep ayeuna tiasa dicarioskeun sabar anu urang dijalani dengan bimbingan guru ternyata alhamdulillah 2008 Maha Imam tos payu kana pangaosan sehingga pernah pengalaman ketukan duit di pokong kadang-kadang sarang pangarsa pun guru teh bareng kaluar teh panaosan kadang-kadang jeung pangarsa abu teh jadi saingan ya teh panaosan aduh gusti kadang-kadang duwekeun ka perebut grup hadroh sabeula rek dianu ku abdi
Sabar dia jangan mau panggil sabu. Bahwa namanya itu pada budaya di sana aku aplikasi raja. Aku kalau itu make ngalaman saposkeun kitu eta parmut job. Kadang-kadang aku gaduh dua dipasingkeun ka abdi hiji kadang-kadang gitu. Kadang-kadang panginten imamnya kami aya job kudu dibikeun ka urang teh. Amplop teh kedah ka guru kana euy matara da. Sae. Angin ngaliwat tuh. Wah, ya adsen. Oh, geus main adsen. Sehingga kami yang leres itulah kasobaran di dunia. Kasobaran anu leres-leres kapeurih kana langsa disabaran dengan bimbingan ti guru karaos lah walaupun ayeuna teu acan aya tiasa sukses satos kita mah namun alhamdulillah tingawitan peurihna harita lajeng dengan bimbingan para guru-guru diantarosna imam tahun 2006 majeng 2007 diangkat janten rois di pesantren di dieu dan mung 2 tahun ngaos anu salajeng nama dianggo ngabdi ke pesantren di tahun 2007, 2008, 2008, 2010 janten rois di dieu di pesantren. Dan hampir 4 tahun di rois di dieu di pesantren. Keluar di dieu tapi tahun 2010. Bahasana selesai keluar tapi akhirnya bade ngahikmah ke masyarakat tetap ketika pesantren ini membutuhkan kapanpun insya Allah hadir maka kajis pinter ngulang abdi ayo di sekolah tuh moga-moga Cek langsung dibahas. Kayak di lembur ya pemain lamun di lembur ngulem ajengan setempat maki bahasa ayo nama menuju tegaduh modal katakan SMKG aku alumni ayo tapi lamun keur boga duit pasti belum jauh Aduh. Suka jadi. Geus kabaca. Terus amplopna boleh masih ke catatan. mantap tengarap pian aya lama ieu mah bere nawa si Kita keriput cerita gitu. Balik di kana ripuh tadi. Kardusan. katakan sadaya angkat teh ka bojo teh pangaosan aya mah Topeng ngarep-ngarep siga kemari. Kemari mah mun kowe pangaosan teh wah budak ditolong. Ayeuna ulah teh lah topeng ngarep-ngarep nanaon. Ya ibadah. Bisa balik deui alhamdulillah. Nah, ya, kunci kesuksesan satu sabar, nu kadua kunci kesuksesan Isra Mi'raj eta harus ada kemajuan, harus ada peningkatan. Nu katilu kunci sukses dari Isra Mi'raj kumargi Isra Mi'raj yang paling utama nyaeta kewajiban sholat anu 5 waktu sesuai dengan perintah Allah wasta'inu bis-sabri. Ketika orang hayang kening pertolongan Allah, maka kita harus menjadi pribadi manusia yang sabar dan gemar melaksanakan sholat. Namun dengan konsep aktif sholat bukan hanya melaksanakan, tapi mendirikan sholat. Cukuplah dengan 3 konsep: satu sabar, yang kedua ada kemajuan dan ada peningkatan, yang ketiga jaga sholat dan perbanyak sholat sunat. Insya Allah kita akan mendapatkan kesuksesan. Sekian dan terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Padiki punten serutan. Serutan sana sedot.